Salah seorang guru SMA Negeri di Kabupaten Cianjur di Erong geus ngalakonan lampah katidresa ka siswana. Dinamprona eta hal teh kaguar satu tas video lampah kaniayana kungsi viral dina media sosial. Soal berita kah? Tah ieu video anu sumebar dina media sosial anu nembongkeun guru SMA Negeri di Kabupaten Cianjur nganiaya muridna di rohang kelas. Eta kasus lampah katidresa teh dilakonan ku salah saurang oknum guru matematika di SMA Negeri 2 Cianjur. Pelaku dineta pasualan teh guru wanoja inisial SM. Siswa lalaki tembong di jewang sababaraha kali bari ditenggelan disentakan tepika disurungkeun. Kepala Sekolah SMAN 2 Cianjur nanyakeun ayeuna eta aksi katidresa teh turta geus karandapan anu katilu kalina. Di erong pelaku ngarasa kasigeung ku korban lantaran harita korban anu keur aya di jero kelas ngajak seuri leutik ka baturna anu aya di luar kelas. Tapi pelaku nyangka yen korban keur nyengsirikeun dirina tapi ka pelaku ngambek ka korban. Jadi sebelumnya gitu ya, yang namanya manusia gitu ya, tentu ada kena hilafnya gitu ya, apapun itu gitu. Namun demikian, dengan kejadian yang seperti ini, tentu itu tidak tepat. Karena itu melanggar aturan kalau misalkan sampai terjadi tindakan fisik, itu berhadapan dengan kode etik guru yang saat ini gitu ya. Tentu itu sesuatu yang harus segera ditindaklanjuti. Eta rongan lampah katidresa teh anu katilu kalina, sedengkeun anu munggaran jeung anu kadua kalina mah geus direngsekeun sacara duduluran, turta pelaku harita ukur ditibanan sanksi ringan. Pikeun pasualan anu kiwari pihak sakolaan geus ngalaporkeun eta guru ka pihak kantor cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat wilayah 5, pikeun sagancangna diungkulan. Pikeun saeulaan bari ngadago tindakan ti pihak KCD Provinsi Jawa Barat, pelaku ditibanan sanksi ku cara dieureunkeun ngawulangna. Heri Setiawan, Bandung TV.